Ah. Cuet aing mah kaluman usaha saha di ditu. Duh. Tah euy si Apit. Pit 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 ka mana Pit? Ke warung beli softtek. Di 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 di. Nah, naon mau? Lain, dia di jalan rame, aya naonnya? Tuh, entah apa lu urang mah. Cik we jangan cenah aya copet digarebugan dina angkot. Anjir deka. Kitu-kitu wae meni kudu digebugan, padahal mah ditah ka WC we atuh. Eh maksudnya naon? Heh, eta jelema anu ngopet na angkot, padahal mah ditah ka WC we teu kudu digebugan. Pasti nyambung di wae. Copet, lain ngopet, copet, ieu mah copet. Oh, ngepet. Pantesan siga bagong. Ngopet deh. Copet, ieu mah copet. Lain ngopet, lain ngepet. Ngopet ngepet, ngopet ngepet. Maneh jiga bagong mah. Arek ka mana mah, Don? Kaluman euy. Apa sih ya? Ayo. Ayo tuh. Ah, gila we boy. Pas minuman baru dah. Ah, cek mana? Teh masih kena gawe teu? Masih, masih kene gawe. Ah ya gitu ya boy. Sanggeus BBM naik, ayeuna teh ekonomi teh. Aduh, seset milu nala naik. Ah, sugan teh harga mah biasana gaji teh sudah milu naik, Don. Ya, ai gaji mah naik eta ge boy ngan keukeuh we, ekonomi mah seset. Atuh ganti, Don, ku sabun. Pokoknya ekonomi ai seset mah. Ya ai maneh. Jadi sina ieu ya sina leueuh. Atuh boy. Eh. Ah, seneng anjir. Aing diterima ku Harim. Ah. Keraos ya cungur, cungar cengir, cungar cengir. Bahagia aing Pit, dieu karek beres nembak Harim. Balik sih ya nembak Harim, paeh tuh. Ngumput sih ya, si di tangan polisi. Maksudnya? Tangan polisi. Kan dia maneh senatos nembak Harim, paeh tuh Harimna. Geus teu nyambung deui wae. Nembak teh lain nembak ku bedil. Nembak perasaan, perasaan cinta aing ke Harim, dia ditarima langsung lain ku bedil. Buat aing mah sia teu nyambung. Ini aing ah. Anjay. Kunaon we boy? Ah, biasa we, Don ya keur nongkrong. Sinarieun euy, teu ngudut jeung ngopi. Puguh heueuh nya eta eueuh dek teh teh. Wah, biasa lagi jam sakieu sok ini ka warung nganyuk. Lain maneh mah nyahoan kos bunuh. Hei, gagabah teuing. Siapa hitutnya? Ih. Sia kadang naon eta ih. Saeutik boy, kaci meureun. Sia mah itu teh beri bau kitu teu molo sia mah ih. Yeuh, dengekeun. Tah, aing teh geus ngadahar hui. Bisi maneh hayang nyaho parfum hui. Tah, apa ku maneh? Bulu borok sia, boga teh teu bisa kalakon gampang. Duh, os cuaca teh meuni panas ieu nya teh tumben. Biasa nama mendung. Bayeung yang hujan, ieu. Mendung hujan. Biasa nama. Halus ya cuaca. Pit ka mana Pit? Biasa ngarek neangan ieu nu melian tanah. Ade, aneh deh ka. Kuatan ek neangan melian tanah itu lu buat duit tah mananya? Oh, bah urang mah duit mah 3 M. Anjir, duit nah 3 miliar si Apit. Lain 3 miliar, urang mah 3 M. Heeh, 3 M teh 3 miliar. Lain. Ari geus sabaraha tuh? 5.000, 500, 50. Geus teu nyambung deui wae. Anjing, goblok. Hese, Pit. Rek ka mana mana mau? Rek ka pasar, pamajikan hayang dipameulikeun pancong deui kayaknya tah. Ih, buet. Teu sieun nya pamajikan maneh ngono kitu. Maksudna? Ya henteu atuh. Da eta mah urang sok meulian, di daharan malahan mah. Astagfirullahaladzim, salur teh ka pamajikan maneh. Wanian yang heurepan nu kitu. Maksudna? Heuh, pocong. Nyambung deui wae, ampun Gusti. Pancong, lain pocong, pancong kadaharan, pancong. Cuet aing mah yang heurepan sia. Geus ah. Ah, ayeuna mah ti dieu we heula ah. Keur naon nongkrong serangan wae, Don? Ah, nyata boy. Keur galau deh boy. Galau ku naon maneh mah gawe eueur. Pamajikan boga. Nya eta boy, urang teh keur parasea jeung pamajikan, paloba-loba omong di imah. Heeh, Don, dan ngaranna ge sifat rumah tangga. Ya pasti lah karena paloba-loba omong mah. Heeh, nya eta boy, urang mah nyeri hate boy. Tah eta teh tandana maneh geus kolot, Don. Maksudna geus kolot kumaha teh? Tah, ieu Don. Biasana lamun teu nyeri hate geus kolot mah nyeri cangkeng, Don, nyeri cangkeng. Apa teu maneh? Ayeuna dina TV keur rame demo di kota mah. Heeh, berita rame. Itu ieu didurukan. Boy. Ah, si Apit. Mana Pit? Eh, lain euy. Milu demo mah eh. Ah, ya, demo ya. Trauma milu demo-demo teh. Trauma, trauma kumaha maksudna ieu teh? Trauma pan we urang arek balik demo, ngadon diusir jeung dicarekan mitoha urang mah demo teh. Ah. Nah, mana makan dicarekan jeung diusir punya teh waktu itu. Emang demo di mana? Demo urang ke pamajikan hayang kawin deui. Ah, geus teu bener deui wae. Teu balik ieu mah. Ieu mah lain demo mana kumaha pamajikan kawin deui, demo anu dina berita rame. Demo, demo. Cuma aing mau di mana teu nyambung. Kudu ieu kudu diseuseuh. Lain deh kan dina TV-nya ah meni asa mineng berita teh. Kan KDRT di KDRT. Oh, eta Di rame. Viral eta ayeuna. Daun nu lain berita teh tadi eta di mereka bosan deh kana pona. Aslina bener. Iyalah. Deka karunya euy, masih Lesti. Karakma rumah tangga ge saumur jagong. Ayeuna geus diambang kehancuran. Oh, buku mana eta budakna leutik keneh, terus ayeuna teh karinakeun meujeunna naik deh. Pokokna mah. Emang ai si Lesti beres kawin gitu? Geus boga budak hiji koko. Nya. Aduh, eta Mang Kosim asa ku tega mun kuat teu ngabejaan kawin oge. Padahal teh baraya keneh Mang Kosim teh. Si Lesti teh. Lain si Lesti Mang Kosim, cungur. Si Lesti Kejora, pamajikan si Rizky Bilar, artis, Oh. Artis dangdut. Oh, si etan penyanyi dangdut teh ya. Ah, haji. Geus teu nyambung wae. Lesti. Malah nyambung ieu mah geus bubar. Bubar, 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 bubar. Ah, nyen jaring manuk kan mah merot manuk. Eh, Pit, ai mana si mana si Narian datang belah ditu eh. Biasa ta ti belah dinya ti lemur tetangga sabelah. Geus naon belah ditu? Tos eta ngajarkeun budak silat, barudak laleutik diajar silat cenah. Hebat mana bisa silatnya? Eh, teu apaleun. Wah. Urang mah ti zaman SMA oge geus jago silat. Teu apalnya maneh baheula. Naon? Urang keur basa gelut jeung budak STM teh. Heeh. Opatan geuning. Oh. Arasup ka rumah sakit opatanana. Oh, terus eta budak teh? Iya. Oh, maksudna nga eta maneh, kuku maneh eleh. Lain eleh eta budak nu STM opatan teh ka rumah sakitna teh. Naon? Ngalongok urang di rumah sakit, Ah. digebugan. Ruksak ka hulu. Ah, bongan didengekeun geus bisa silat. Si bapak dia tuh mila merupan kieu. Maksud teh cicing cicing. Ah, cicing cicing. Lanceuk jeung Adi. Akur siga kos di leuweung. Ai gugulayunan. Ka mana mana eta? Biasa we tadi urang mah. Lain mana nyaho teh? Naon? Kamari pas konser dina TV milik viral eta pingkan mambo. Heeh. Padahal make rok mini, guguritikan kok tinggal tingali eta celana dalam oge. Oh, Saking ku loyalitas manehna mah nya. oh, da urang ge komo urang mah ti leutik resep eta ka kuringan mambo teh. Anjir, Oh. jangka. Mana resep itu? Oh, aslina urang ti leutik da komo. Karena rasa coklat, rasa stroberi, komo di daharna. Tengah berang ereng-ereng teh ngan pelem eta seger Geus aslina. teu nyambung deui wae anjir. Eta mah es mambo, lain pingkan Es mambo. Anjir. Es mambo. Lain pe. Naon eh? Teu eta mah ngeunahnya, kue cucung. Oh, Puguh we. Ini pastel teh Oh. ini. Asli nanti coba marurah deh. 2000 teh menang tilu. Oh, nya. Aya mana ayeuna? Dah, ayeuna geus sore. Nah, naon dah? Serius kitu ngobrolkeun naon teh? Oh, nyata. Apa tuh maneh ayeuna? Lah, berita anu keur viral. Tah naon? Eta ning aya penjahat membawa pistol. Oh, eta mah apal atuh urang oge, pantesan bieu teh bicucum teh. Neneangan. Cucu. Cucu neang. Oh, eta neangan si rampok, pajarkeun teh cenah pastelna dibawa ku rampok. Ya, geus teu nyambung cek aing oge. Lain masalah pastel berita di TV, rampok mah mau pistol, lain pastel. Sia geus teu nyambung deui wae ngobrol teh. Berita di TV, berita pistol, lain pastel. Saya jeung sia. Seuseuh geura teh si Pastel.